والذين إذا فعلوا فحشة أو ظلموا أنفسهم orang hidup di alam dunia teh bergelimang ku dosa. Orang hidup di alam dunia teh bergelimang ku zalim karena diri pinuh ku maksiat. Romawas orang hidup di alam dunia teh rewok ku penyakit kalbu. Tapi diri nah ngerasa leuwih hade tinimbang batur, ngerasa ibadah panggetolna. Sok buru-buru gebruskeun kana lautan pangampura Allah. Zakarullah fastaghfaru lidzunubihim. Urang teh ngagebrus kana pangampurana Allah. Nya eta la ilaha wa ma yaghfiru dzunuba illa Allah. Moal aya nu ngampura dosa maksiat urang ngabersihan penyakit kalbu urang lintang ti Allah. Arah-arah urang nyeurkeun dzikir ka Gusti. Dina ayat nu sanes Allah ngajelaskeun wa dzakirina Allah katsiran wal laqiran. Pamaget-pamaget nu nyeurkeun dzikir ka Gusti Allah sareng istri-istri nu nyeurkeun dzikir ka Gusti Allah. A'adallahu lahum maghfirah. Allah nyediakeun pangampura dina dosana. Ketika jelema loba dosa tuluy tobat ka Gusti Allah malangkungan la ilaha. Tuluy urang ngadoa ka Gusti Allah, Gusti ampura dosa abdi jeung Gusti ti pangeus tadi iraha Gusti nalika anjeun keur ngucapkeun la ilaha illallah di dinya diteuneun pangampura Allah. Gusti paparinan abdi kabahagiaan pangeus tadi iraha Gusti nalika anjeun ngucapkeun la ilaha. Diteuneun ku kaula kabagjaan pikeun anjeun pasayutihi ajron azima. Dibere ganjaran nu gede ku Allah pikeun jalma-jalma nu dikir ka mantenanana. Tuh nu dikir mah dibersihkeun ku Allah tina dosa jeung maksiatna. Dibersihkan tina panyakit kolbu'na ku Allah subhanahu. Sayyidul istighfar, rajana istighfar teh la ilaha illallah. Astaghfirullah rabbal